Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang deui di channel Berkah Segara. Kanu neme mendakan ieu channel mangga wilujeng ngadangukeun carios-carios anu digarap ku almarhum Mang Dedi Mulyadinata. Kada hilap anu tacan subscribe heula nya. Mangga urang lajengkeun carios Jakarana anu dikarang ku Amburos wilujeng ngadangukeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasunun wargi-wargi Mang Dedi baraya-baraya Kisunda di mana be ayana. Wilujeng ditepang dangukeun deui sareng jujutan carita Jakarana ayeuna bagian anu kaopatna. Sakumaha anu kantos dipaju dina bagian anu katilu. Pedaran Mang Dedi kapegat waktu dina mangsana medarkeun kaayaan lembur nyatana hiji lembur anu katelah lembur Sindang Sari dina mangsa beurang harita sarengsena aya kaributan nya malah harita ge parantos nyampak bapelebe Abah Idun jeung nu sanes-sanesna mariksa kanu meunang tatu di dua garong teh. Kumaha tu para pamirsa lajengan deui cerita langkung paus nama mangga urang sami-sami Bandungan ku sadeana kada hilap like, subscribe, komen jeung lonceng diteken nya. Hatur nuhun lo mangga urang Bandungan caritana. Mangsa alam harita teh beuki beurang bae. Manuk-manuk recet disarada mapaesan kayaan alam di lembur Sindang Sari. Bre atuh di hiji warung harita loba jalma keneh meunikeun kangarariung malah ditambahan ku Bah Idun jeung bapalebe sagarupa. Harita keur papariksa kanu meunang kacilakaan nyatana dikakaya ku dua garong anu geus ngaruksak kaayaan warungna atuh Mang Duloh. Malah harita Bah Idun meninggah huleng sakadapan mah. Bapalebe nanyakeun ka patua kampung anu memang ti barang anjog kadinya henteu katempo teuing keur ka mana atuh patua kampung teh. Barang ngadenge atuh kekacapan bapalebe ngeunaan nanyakeun patua kampung pok Bah Idun harita. Ai batuk palebe. Puguh ai di bejaan mak geus tapi cenah teu aya di imah. Kereneang anakna jaki isuk-isuk keneh kalembur babakan pajarkeun teh cenah anakna gering tak kitu bapalebe pangna patua eueuh teh. Abah ngeunaan anu kajadian ayeuna ieu
teu kudu jadi bahan pamikiran. Sarerea ulah dianggap lalaworanya jadi bahan pamikiran sarerea gitu maksudnya. Jadi ulah dianggap lalawora atau dianggap enteng ya. Bisi naon bisi aya buntutnya kaharupna. Tah, engke mah sore lamun patua atuh. Patua kampung geus aya di imah urang datangan terus ajak badami ngeunaan masalah ieu cik. Kira-kira Bah Idun setuju atau setuju? Setuju pada setuju pisan. Alus tah sakalian atuh ajak batur ngarah-nyarah supaya naon? Supaya urang sakabehna bisa waspada bisi darat tinggi dunggara lelo. Tah kitu nya pakuwu. Iya, gue atuh lah ai kitu mah. Kumaha sarea setuju. Sakabeh anu ngariung harita menireang ngajawab setuju. Sanggeus kitu mah terus atuh nungtutan baralik ka imah nak sewang-sewangan. Aya oge anu terus ka kebon ka sawah anu deuk ngarit jeung sajabana. Kasugi para wargi cag urang tunda heula kaayaan lembur Sindang Sari. Khususna kadang warga anu menang tatu teh urang tunda heula sakedap tenden sakedeung. Insyaallah kaharep kasampur deui ayeuna urang Bandungan deui lalampahan 2 garong nu katalah si Oded jeung si Jupri. Mangsa alam harita teh beuki lila bae. Breh katingali di jalan gede atuh aya nu leumpang ngagerdig duaan. Bari jeung suka bunga Suraseuri are kitu meureun teu meureun atuh. Sabab dahar geus seubeuh duit markis dina kantong bajuna. Si Oded jeung si Jupri teh anu harita geus jauh pisan ti lemur Sindang Sari. Lempangna bangun anu nyase we. Ari mata poe harita teh geus lingsir ngulon. Ari manu krecet di sarada ditema ku angin gunung anu ngahiwir. Tatangkalan pating aroyag ting arulang. Sora wahangan atuh meneseah ngaguru. Caina jigana herang atuh ngagenyas. Estuning ku mata kuaas jeung matak betah. Si Jupri jeung si Oded ieu terus we lumampah mapai-mapai jalan gede. Katingali kesangna meni geus ngoprot bangun anu carape pisan. Pok si Oded ngomong ka si Jupri anu harita keur ngagedig leumpang. Jupri, heuy. Eureun heula we. Geus jauh urang leumpang teh. Leureun heula we. Capek dewek mah aduh. Capek pisan. Sia mah. Karek sakieu oge geus capek teu kawas kana nyatu sia mah. Nah dadahar mah kuring mah atuh dangan saeutik. Saeutik karasaan sia saeutik mah. Tadi di warung geuningan mun sagala dihakan geus lain. Ngan teu mutu dihakan teh. Ayolah lah, kita ngomong-ngomong we lah. Heula ye. Dina ieu tuh. Cek si Oded berjeng terus nunjuk. Jog anjog handapeun hiji tempat handapeun tangkal rambutan anu memang liuh. Da kahieuman ku dauna. Ngan hanyaka rambutan anu macan aya buahan. Gek atuh harita darariuk. Si Oded jeung si Jupri nyarane kana tangkal rambutan. Bari jeung disalang ngageberan dada karasa tiis lebah dinya mah. Bok si Jupri harita
Lain oi. Hari tadi duit tukang warung dikukun kabeh ku selain den atau nya. Nya naon? Dibawa ku dewek kabeh lah. Munisione ada disisakeun oge atuh. Nya. Tadi disesakeun ku ieu mah. Tong salampang duit mah ya di dewek Jupri. Menikah sieunan teh. Goblok. Lain aing kasieunan alus we nu aya. Da sia moal rumpat ka mana deui saku aing diobrot lamun duit digadag kabeh ku sia. Ulah sok wakal goreng hate ka dewek teh atuh sia teh Jupri. Piraku atuh aing oge hayang ngeunah sorangan. Ayeuna mah kieu ieu duit urang bagi dua. Heueuh eta alus aturan teh. Berarti urang hasil poe imanya urang teh beuteung seubeuh duit meunang. Nya heueuh memang kudu kitu usaha mah. Capek euy. Ari geus ge tujuan urang rek ka mana ayeuna? Teu heula tuh. Lembur anu tadi kurang kaliwatan lamun ditetenan mah eta lembur anu kawilang makmurnya jigana ieu. Lantaran nun kadeuleu ku dewek mah imahna oge loba anu aralus. Jigana euy ded lamun urang ngaranjah kadinya bakal untung gede yeuh. Ya hayu lah ai dewek mah pri. Ngan samemeh urang bejaan heula teh si Dodeng. Si Adslur jeung si Juha. Maksud si lain maksud si lain sateu goblok ngarah urang loba balad. Ari sia atuh pikiran teh. Kitu cenah. Obrolan si Oded jeung si Jupri sapopoena teh ngan saukur migawe kajahatan we. Dahar hayang ngeunah, pake hayang alus, banda hayang loba, hirup hayang senang kajen teuing, menang babadog jeung rarampong oge. Nu penting mah kahayangna kacumponan. Dina kaayaan kitu teh. Lar ti kajauhan rentang-rentang aya nu leumpang. Bari jeungna nanggung babawaan nuju ka pelebah dinya. Hiji tangtungan lalaki geus kolot, horeng si mana horeng tukang dagang paparabotan, aya boboko, aya ayakan, niru, hihid jeung sajabana ti eta. Atuh si Oded jeung si Jupri teh meuni curinghak. Panonna meuni melotot-melotot we kanu anyar datang teh. Pok si Jupri harita, Ded. Deuleu ku sia tuh, aya nu datang euy, pegat euy. Lumayan sugan we mawa hakaneun. Hakaneun ti mana tukang paparabotan eta mah keun lah urang penta we duitna lamun teu mere urang paehan. Yah ai sia ka mana wae. Duit wae. Nya heueuh atuh nang geus naon deui. Teu lila atuh srog tukang paparabotan teh anjog ka lebah dinya. Lempang oge meunikeun Kang Ngaleng we. Bajuna baseuh ku kesang meuni juuh. Beungeutna bari beureum. Jigana bae geus leumpang jauh eta si Mamang teh. Atuh gancang ku si Jupri harita si Mamang teh dipegat. Terus ngomong meuni tarik satengah ngagorobok. Hop! Udah euy. Cek si Jupri harita bari jeung rangah dua leungeunna. Atuh puguh si Mamang tukang paparabotan teh meuni ngaranjug. Kawantu leumpangna bari jeung tungkul oge malaweung. Jigana bae keur loba pikiraneun meureun. Ujug-ujug aya nu ngomong we bari jeung ngeuleuweuh. Puguh si Mamang tukang dagang teh kacida ruasna. Eta we meuni ampir ti tajong sukuna oge. Sanggeus kitu ret si Mamang atuh ngareret kanu ngomong bari jeung hate mah rada reuas aya. Lantaran ningali tangtungan anu duaan teh estuning pikasieun. Geus teg we boga sangkaan yen maranehna teh atuh jalma anu teu reugeujeung. Ari si Jupri pok nanya bari panon melong ka tukang parabot. Ari ka mana teh euy? Silain teh ha? Mang, eta babawaan mau diangkari bung kitu henteu berat teh. Nah, biasa we Ujang. Mang mah jang rek nideurkeun dagangan kalemur. Sugan we, jugan jeung sugan aya anu butuh ku paparabotan.
Geus payu sabaraha hiji dagangan teh? Kumaha Ujang? Bonge. Geus payu sabaraha dagangan teh? Puguh Jang. Di isuk-isuk teh karek payu boboko 2. Ayakan hiji nyiru weh 3. Ngidar teh kalakah capena we Ujang. Mang malah jaba beuteung lapar. Oh, gitu. Tapi geus meunang ari duit mah meureun. Kenging eta oge Jang, tapi da henteu gede atuh. Kitu pok-pokanana eta tukang paparabotan teh. Ari si Jupri ret deui atuh ka si Oded terus atuh ngarindat mere isyarat. Jiga anu mere tanda-tanda atuh si Oded teh milu ngomong bari seleuneu nyamperkeun ka tukang paparabotan. Ieu atuh lah nya, hei, Mang. Kumaha lamun eta duit teh bikeun ka kuring atuh duaan ye. Engke si lain mah indit ngidar deui sugan jeung sugan aya nu meuli. Ke kumaha Jang dedengean teh? Dedengean teh duit kudu dibikeun. Dipikeun teh dibikeun ka pamajikan emang atawa bikeun teh ka kuring. Eta duit bikeun ka dewek, lain ka pamajikan maneh. Aduh Ujang ulah atuh. Cik sing karunya we ka emang anu geus sakieu kakolotanana. Piraku Ujang arek tegang ngagasab duit jalma nu teu boga. Teu kudu loba omong. Sok arek dibikeun atuh moal. Cuk si Oded harita. Eueuh pisan ras-rasan. Sungut meunikeun kanyorocos sentak sengor ka tukang parabot. Panon meuni molotot-molotot we atuh puguh. Si Mamang tukang parabot teh meunikeun ka burungkut da sieun. Pok si Mamang teh harita ngajawab bari jeung ngaleper beungeut meunikeun ka tempo pias. Cing sing awatos we atuh Ujang. Mun artos dicanda ku Ujang mah kumaha ari Mamang. Da ieu mah dagangan batur meureun. Mang anu kudu ngagantian. Dewek tayang nyaho. Aing keukeuh aje berarti manes nya keukeuh moal mikeun. Nah geus lebar kana Jawa sia. Hah? Nya puguh we lebar mah Ujang. Nyuhungkeun piwelas asihna we Mang teh Ujang. Mun teu loba ngomong sia. Eta duit ek dibikeun ka dewek atawa moal? Jawab moal Jang. Sagis kitu mah harita si Jupri nyamperkeun. Geus euy. Montong loba diajak ngomong wae atuh cokot lah duitna. Mun diharese teuing sia. Lagadur nyom sia mah. Piraku atuh seukur aki-aki dijongkrokeun geus teh modar. Cek si Jupri harita bari jeung nutup ka si Oded. Ngadenge si Jupri ngomong kitu, teu loba omong deui ngan kerawak we. Kerah baju tukang paparabotan teh harita dikenyang. Pelebah beuheungna pisan. Bari jeung ditarik atuh puguh we. Si Mamang atuh meuni reuwas jeung sieun. Beungeutna pias awakna meuli ngagibrig ngadegdeg. Sieun terus atuh saku bajuna harita digaradah ku si Oded. Gorehel aya duit terus dicokot kabeh ku si Oded eueuh pisan ras-rasan. Cik atuh Jang, sesakeun mana. Tukang paparabotan ngaleungis, pajarkeun teh sesakeun we saeutik mah. Aing ngalawan mah cenah da teu bisa da puguh atuh sieun ngan harita nu ambek lantaranana atuh diteung-teunganan kudu duaan. Tibatan ngajawab kalah nampiling. Tukang parabot atuh. Sia teh kudu boga ras-rasan atuh sia. Lamun arek ngarampog tingali heula atuh. Kumata sia manya sia bet ngarampok ka pantar aing kolot geus kieu. Nah teu era ku tangtungan maraneh nu jarangkung gede. Ngadenge kekecapan kitu ti tukang paparabotan si Oded jeung si Jupri jadi ambek. Teh tetap pas ini yo.
Lengan si Oded diayunkeun, cemrot nonjok kana gado tukang paparabotan. Hiuk ceko kawawong, si Mamang tukang parabot ngocak dengek. Atuning matak pikawatireun, sanggeus geus disusu ku tajongan suku katuhuna si Jupri anu ngarah kana dada. Hiuk jedak, nangol pisan kabantu atuh geus kolot teu bisa ngalawan. Tukang parabot langsung rubuh terus namru berijeng gegerungan. Nempo si Mamang rubuh. Nyaan eueuh pisan kakarunya kabatur siak deui suku si Oded teh harita najong kana bobokong si Emang. Yo. Tukang parabot ngocek kacida mata kuatir. Teh cukup ku kitu jiga nu hayang sugema kana hate. Reot si Jupri teh kana paparabotan dagangan si Mamang teh teu antapara. Serepet-serepet atuh harita ngarugas bedog terus eta paparabotan dicacat nepikeun ka amburadul paburantak aut-autan. Ari nu bogana teu bisa majar kumaha ukur bisa ningalikeun we bari jeung nahan ka nyeri jeung pasrah. Teu aya daya pisan ngan ukur hate anu nalangsa. Dina kaayaan anu keur kitu, dina mangsa tukang parabot keur disiksa di kakaya. Di belah wetan aya dua tangtungan jalma nyatana awewe. Anu harita keur leumpang we paduduaan, anu kolot jeung anu ngora. Saha eta maranehna tayalian Iwati Biijah jeung Neng Arum Rengganis. Anu karek balik di kebon tak biasa we cenah tas nguneur lalab-lalaban. Barang ngadenge aya sora jalma anu ngagorowok bari jeung adu glajer aduh-aduhan anu duaan teh silireret terus atuh ngadedengekeun heula. Nah hati lebah mana datangna eta sora pok atuh Neng Arum Rengganis harita. Bijah kakuping atana pinte tah asa aya anu ngagorowok bari jeung aduh-aduhan bi. Alah sumohon pisan Nem. Umumi oge ka kuping. Yuk abi urang gancangan leumpangna bila aya jalmi anu butuh senjata pitulung. Cek Neng Arum harita ngelingan ka Biijah nya sanggis kitu mah duanana leumpang rada digancangan. Muru kana datangna eta sora teu lila jog atuh anjog ka tempat tukang paparabotan anu harita tas dikakaya ku si Oded jeung si Jupri. Nempo kejadian kitu Neng Arum Rengganis ngerasa tukang parabot anu keur disiksa ku si Oded jeung si Jupri teh ka asa ngarisa boga rasa watir pisan. Kanu keur disiksa bade jeung paparabotanana beak diruksak. Pok atuh harita ngomong kelawan tarik atuh Neng Rengganis teh. Hei, sia bangsat nanaonna sia teh? Hah? Nake jeung nyiksa laki kolot. Dasar sia teu goblok ka era sia mah. Eueuh gawe pisan. Ngadenge kitu atuh si Jupri jeung si Oded harita keneh ngaranjug langsung bareng ngaliuk ka lebah datangna sora. Ana breh teh aya saurang wanoja nu harita keur molotot bade jeung nangtung ngabedega. Sakedapan matup pating palohok. Lantaran maranehna asa karek ningal cenah aya wanoja anu sakitu geulisna. Panon teh ngiceup-ngiceup jiga keuna ku taun. Anteng we melong ngawaskeun we kana tangtungan eta wanoja ti luhur nepikeun ka handap. Anu tetela eueuh cawadeunana sabot keur kitu Neng Arum Rengganis bok deui ngomong kanu duaan. Kunaon ari sia?
lain ngajawab kalau kapating polohok juga ku taon kasih masih teh. Si Odet jeung si Jupri anu keur pating polohok menang padanya kitu mending ngagurubug. Ret atuh maranehna silih reret. Si Odet jeung si Jupri anu keur pating polohok ditanya kitu merikeun ka baluar balieur. Pating gereneng ngaroromong lalaunan. Ya dat tuh tingali euy aya awewe meuni geulis kitu. Kadele ku sia teu. Nya heueuh atuh daeng lalaki geulis euy duh cocok tah menjadi pamajikan dewek. Hayang sia nya nah bagian aing kieu mah goblok sia. Cek si Jupri dia. Teu puguh-puguh meuni deres ga eueuh nu gawe kalakah marebutkeun paisan kosong. Nampo si Jupri jeung si Odet anu kalakah pating kucuas kecewis kitu. Tak piencan ngajawab kana pananyana. Neng Rengganis pok deui atuh Neng Arum Rengganis harita ngomong deui sora tarik meuni bangun anu galak pisan. Hei. Ngaku naon sila itu duaan teh ha? Ditanya teh lain ngajawab sia kalakah molohok jiga nu cacingeun. Kunaon? Sia teh kakarap marane teh nempo bikang, nempo awewe. Sanggeus ngadengi kitu mah. Atuh si Jupri karek bisa ngajawab kana pananya Neng Arum. Heula atuh Nyai. Nah atuh. Naros teh meuni kitu nyorocos jeung popolotot. Sabar atuh. Ari nyarios jeung akang mah. Tong bari jeung amak. Kuring tadi geus nanya ka sia. Ya kunaon? Bet nyiksa jalma anu teu geus teu walakaya. Bari jeung barangna diruksak. Nah sia teh teu garablod akal. Rajeun wani nyiksa ka aki-aki teu goblok pisan ka era sia kalakuan teh. Jupre. Nah ari awewe geulis kitu ambek teh kalakah asa leuwih geulis nya euy. Tong bari jeung popolotot sareng akang mah Nyai mending oge ka dieu geura yeuh Nyai nya urang ngobrol bari jeung sadang-sadang jeung akang. Cek si Odet harita bari ceceleuketan pika sebeleun. Si Odet ngomongna bari jeung kumasep hayang kapuji maksudna mah matak sebal anu nempo. Ngadenge omongan si Odet anas seak dia atuh beungeut Arum Rengganis nyeak meuni beureum bareubeu. Lantaran asa ngahina saumur karek harita aya nu wani ngomong kitu gantawang atuh harita. Kurang ajar sia dasar laki cunihin usut burung. Jaga sia cacapek teh sia. Bidi surilan ku aing dibebekeun sia ku aing. Coba jawab padanya aing sia. Naon mak dasarna make nyiksa ka jalma anu geus teu walakaya. Talenges cakap bina-bina teuing saja jelema teh. Nempo Neng Arum Rengganis anu katinggalina ambek pisan. Cakakak si Odet mah jeung si Jupri kalakah pating calengir saleserian. Bangun anu ngoa pisan. Si Jupri jeung si Odet pilih gentis jeung sirikeun. Terus marehna ngalejeg ngurlingan Neng Arum Rengganis. Bari jeung terus atuh si Odet ngomong. Sedengkeun leungeun katuhuna mah muril-muril kumis buang aksi. Nyai anu geulis calon bojo AA. Tos atuh tong galak-galak teuing mending oge yu urang ngiring ka tempat AA ya. Da moal burung disenangkeun AA ge. Kecerot atuh. Sudah najis teh abdi-abdigan aing. Manya aing kudu boga salaki karampong. Ya tuh sia teh kudu nalipak maneh sia bisa nalipak batur sia. Ngadeng omongan Neng Arum kitu. Eta mah si Jupri jeung si Odet jadi nafsu tungtung nama. Maranehna asa direce ku pantar awewe. Da eta atuh huntuna oge meuni kakarakat nahan amarah. Kurang ajar ieu bikang teh ieu geulis-geulis. Aduh, nya capek na matak peureus kana hate. Dibawa lemes teu wani. Kalakah dibawa nya campah teu kitu keneh. Wanian ieu mangkeluk bikang teh ieu. Mentong lobala dibawa ngomong euy. Beda cangkalak ke gina terus ke urang bawa
lumayan ya. Yang batur tiris ya. Kan lah, mentong serius ya. Oded isi ngomong be. Ya are kata ge. Kan lah. Bagian uing soal awewe hijau aja mana jung. Mana mah Jupri kasisinya. Tong pepilur karena urusan kuring ya. Sakumaha apa nggak bisa nage dah mual. Loba pola. Cek si Oded. Sanggeus kitu mat atuh harita si Jupri mah kasisi. Nempokeun bari jeung diu kana pentangkal rambutan. Bangun tumanina pisan. Sedangkeun ari si Oded geus tatan-tatan cenah deuk nyang hareupan Arum Rengganis. Nempo si Oded anu geus tatan-tatan rengkenek Arum Rengganis masang kuda-kuda tangtunganana ajeg. Socana atuh neuteub seueut ka hareup. Rancius pisan. Cek nen Rengganis harita. Naon-naonan teh Nyai. Sok saha heula anu rek maju mentong cicing wae atuh sok. Narah tereh beres urusan ye. Lamun bisa mah geus lah teh kudu gelut Nyai gelis. Lebar kudamis. Bisa eta pipi adu sakitu mulus teh. Kagebung keh kuleungeun aa. Mun sia jurig. Mun kalau bawa cot sia sok. Sang harapan aing kada ku sia. Jung atuh harita. Arum Rengganis luncat geus kitu mah kalawan teu baca turde. Siau jelung-jelung Arum Rengganis harita kenen luncat narajang ka si Oded. Bari jeung gayunkeun peurepan katuh atuh ngarah dada si Oded. Atuh puguh menikeun kang ngaranjug si Oded harita. Lantaran teu disangka teu dinyana gerakan Arum Rengganis teh kacida pisan kesita. Yau jebrod kena pisan kana dada si Oded. Atuh puguh si Oded teh menikeun kang ngadayagna ka tukang. Dada kerasa nyeri. Sabot keur kitu paling pisanna ditimpah di kurang Neng Rengganis. Yo. Nengno pisan keuleuweuh atuh si Oded harita ngaguak. Sirah kasalieur atuh terus harita kene sakedapan masih Oded mundur. Bari jeung ngarasakeun kanyeri dina jero hatena manehna. Muji kenapa nggak bisa eta awewe. Arum Rengganis nempo kitu si Oded mundur. Cekikik Arum Sari nyusarikeun. Bari jeung ngomong bangun anu mapanas. Ngarah musuh na beuki ambak. Kunaon sia teh mundur? Hei, sieun ngalawan aing, sieun. Kurang ajar sia. Bikang bangkar waras sia. Ya, ayeuna marasakeun sia dilineukan teh kalakang. Macok sia ka aing. Aing deh, ya tidak mendong waka sombong sia. Karek sakitu mah. Hiang. Atuh harita si Oded meuni luncat luhur pisan bari jeung narajang. Hiu beresur peureup si Oded harita nyurubu ka arah dada gadona. Dada jeung gadona anu geulis. Gila keplos panarajang hakan angin atuh seak Arum Rengganis malik narajang ka si Oded. Dampa suku atuh harita keneh kan muru kana iga burungna si Oded. Tapi si Oded anu rancingeus oge hiu keplos panarajang Nen Arum harita henteu keuna. Jeleng atuh harita si Oded mundur ka tukang. Tapi gerakan Arum Rengganis kacida pisan cepeta. Seak Arum Rengganis kudag narajang ngagunakeun suku katuh anu diarah teh ka kemplong si Oded. Tapi sakilat si Oded ngagilekeun awakna ka belah kenca. Micin panarajang tapi hanyaka leungeun kenca Arum Rengganis atuh geus ngablesur manten muru kana cukang irung si Oded. Hiu
Harita mereka kena tarik pisan atuh goak si Odet jeung ngoceak aduh-aduhan tina irung keluar getih sabot keur kitu seak arum merengganis ngayunkeun sukuna ngarah kana dada gerakanana gancang pisan hiu beledug atuh hari tepas pisan meunin nangel atuh goak si Odet harta ngagoak beri kelan dadana anu karasana nyeri jeung eungah. Cag para pambiarsa ya carita urang tunda heula kumaha atuh lajenganana insyaallah jadi baris neruskeun ieu carita bagian anu kalima namanya. Hatur nuhun kana perhatosanana mugia janten pambubarah manah. Insyaallah anjing urang lajengkeun dina bagian anu salajengna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.